Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya teh nya, sanes tukang sawer da, namung kedahna cenah ku maiin nya. Ta ayeuna teh deui ya teh, nuju alit teh panganten teh. Sampeana teh nya eta goreng nya. Upami teh aya tilasna saurna bade ditapakan ku dodol sampeanana cenah. Mana dadalna? Ya sok. Tadi teh tukang payun. Sok taplokeun. Ali pula nagi dewa taulah nanyakeun nya. Tah. Hutang hutang cerita dibayar nyata nya. Ku bismillah dikawitan mugi gusti nang tayungan alis asip nurenengan mugi angkat salamatan selamat ku pengantenan ula ayah kekirangan sing tiasa sesarangan sangkan jadi kasenangan nyuk truk kaluar ti kapungkur nutur lecak para wali nyambuang ke balanea titis antin ini aki tak sesak gitunya. Ari, Ari ayun, Ari ayun, ayun ambing, Ari di ayun ma, di ayun ayun ku samping. Wabatan jasa diatan diimikan firji taubatan kobdal maut warahmatan idal batong piratan badal maut Allahumma habibik sarati maut tanajatan minalain naisat Rabbana latujuk lubanuhab dan nami adu karamainan ka antawab Rabbana atina